Ayo. Aya sih. Ari gaya kumaha? Lagu urang di mana wae nyanyi hade pas kana cik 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 naon poho siapa? Poho. Tuh mikir siapa sih Suka teh cik teh rek ngebelas cik poho mau teu balik mundur mundur. Oh, awas siapa serta berikut. Oh, apa yun sok? Bing mic nyanyi. Nyanyi naon? Kala kala di MC yang mana nih? Teu kudu. Teu kudu teh. Urang teh jeung Pegalan, sora hiji, sora dua, sora ucing. Urang jeung sora ucing. Oh, ganti atuh sora monyet sia. Geus, karunya sia tahu. Lagu naon? Lagu nate ieu ka uing mah geus nyiapkeun. Aduh, kos moal talaran wae jeung lagu naon mana? Oh, atensinya. Atensi hoyong lagu yang dari Waliden. Oh, so. Itu kanggo bapak, kanggo ibu Haji Yeti kepala sekolah. Oh, gitu. Siap. Anu mana? Anu mana? Ibu Haji anu mana? Kemana? Ngacung. Hayang ibu sanes. Ibu ibu naon? Itu. Ieu mah asa asa. Hei, hei. Saya teman. Saha eta? Tukang ieu tukang alamet. Asa-asa Bu Haji amperunya. Ampura, ampura, ampura. Ieu mah jiga nu sok ngalagu. Itu sih. Ya, naon. Sok, lagu yang spesial untuk Ibu Yeti. Ya. Backing vokal siap. Awas, Mas. Backing vokal. Naon sih teh? Naon? Berpikir. Ampura, backing vokalna semangat. Ayo mana kunaon Mang Eong? Apa cek mana bisa di suara putih? Ah, sama dianggap nih. Makanya kami anggap. Backing vokalna liwatin. Siap. Yo. Sok ah. Langsung lagu aja. Spesial. Awas, awas. Yo. Aduh. Hei, pulang cari cing. Kapan dia cek mana naon? Aku tak mau bicara. Terus. Ayo mana gua teh didengarkan sia teh. Oh, apa cek mana dia naon? Aku tak mau bicara. Hanya bicara. Ayo ayo pakai genang ah, ayo nggak naon. Ayo ini genangan. Genangan. Sok, genangan. Ah, genang kok. Ya. Ah, mantap sia sok. Ayo genangan. Ini kenangannya. Lain kieu lain. Lain teh. Pakai dog-dog jadi Oh, oh, ini dog-dogan. Dog-dogan, deh, awas, main dog-dogan. Pakai dog-dog lah. Kumaha, kumaha, kumaha. Pakai musik, pakai dog-dog, pakai genang gitu. Oh, malah cuy. Pakai musik, pakai dog-dog, pakai genang, kumaha tah? Kumaha biasa. Iya. Dog-dog, genang, musik. Sok. Eh, naon? Eh, naon atuh? Kumaha? Are kumaha? Dari dari teh. Apa sih, sah? Karunya, karunya. Mau pakai tah ini. Naon tuh? Kawaskeun. Awas tuh. Tuh, karunya, ayo. Mana kieu? Asa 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 kieu nya punya. Uing tah salah apa? Wes ah, Pas saya lain ah. karunya saja mah ngalagu. Boga kuis. Kuis. Kuisnya. 50.000. Ah, siap. Asik. 50.000. Baik, baik, baik. Ngan syaratna Tapi kayak gitu. Syaratnya hiji syarat. Naon? Tidak boleh menjawab asin. Heeh, bener. Oh, jadi aya kuis pertanyaan teh ngajawabna ulah Pemenang nyebut asin. Asin. Oh, Lamun nyebut asin dicoret. Nyebut asin dicoret. Heeh, bener. Dengekeun. Indra, Bonel, Oha, lamun nyebut asin dicoret. Coret. Nah, hadiahna 50.000. Gampang punya. So. Awas, ingat, lamun nyebut asin dicoret. Mulai dari sekarang tidak boleh nyebut asin, lamun nyebut asin dicoret. Pertanyaan pertama. Baiklah. Sok Oha. Sok Oha. Sayur asem loba teuing uya rasana. Gampang. Asik. Coret. Coret. Awas lanjut asin. Oh, nya. Nah, naon? Asin. Hah? Naon? Asin ya. Coret. Eh, tah. Nama dicoret. Apa bieu dalam ini apa Abang bieu? cek uing oge tadi teu meunang nyebut. Asin. Oh, coret. Coret. Alah, asa ku loba euy. Asa ku kena. Na irung, na irung, na irung. Alah. Apa jawabannya saya asin? Da geuning. Eh, cek dalam geus lah nyebut naon teh. Ah, teuing aing moal tulah nyebut asin ge ieu. Ah, kurang, kurang. Coret. Cek uing oge kitu tadi. Siapa main aing sia. Abang lah nyebut naon teh? Boleh. Aing teu percaya hayang sekali deui aing. No. Oh. Pasti uing meunang 50.000. Hah? Pertanyaan, sok ingat jadinya. Sok pertanyaan. Cai laut rasana naon? Asin. 50.000. Coret. Ais. Ayo, naon? Nama ge dicoret ya. Oh, apa? Aku lah nyebut naon teh? Dengekeun, dengekeun, Bonel. Kumaha? Cek uing oge tadi di dalam mimiti, mimiti teu meunang nyebut. Asin. Oh, sakali. Pasti coret. Coret lagi. Nah, gitu. Bisa euy. Gitu. Sok, ayo. Gitu. Itunya. Heeh. Naon? Oh, jadi jawabannya teh ulah pakai asin. Asin teh. Coret lagi. Coret. Tadi. Alah. Kira cai laut. Naon? Oh, moal moal jawabannya moal asin ah ge mah. Kira cai laut tuh. Ih, belat. Kena coret bae. Belat, aduh, belat. Ih. Iya, mana ayeuna kasih itu. Balas dendamnya. Ke dalam balas. Oh. Loba dong. Heeh. Balas dendam. Kira kira urang teh aduh ayo naon? Iya. Duh, Ayo, ayo. Kira euy. Kira naon? Kira kira. Kok kira tuh kira tuh. Naon naon? Pertanyaan naon kira? Aduh ayo. Teu meunang nyebut naon? Teu meunang nyebut naon? Asin. Ya, ini kurang lagi. Kebagian. Besok rek nanya naon? Ayo. Balas dendam. Ayo. Pegang rek nanya naon? Ka urang, ka urang, sok ka urang tengah naon. Tong, urang ieu. Nah, kayak itu ya, tuh. Sok. Kenalan. Hayang tah. Eh. Naon geus naon sok rek nanya naon? Eh, nanya naon itu mah ya gitu mah. Aduh. Musik apa sih? Aduh nanya bicara teh aduh beunang. Naon? Naon? Cai cai Laut. Laut rasana naon sih? Gampang. Eta mah yang nyaho rasana pangset. Jawabannya itu. Lain cek lain. Naon atuh? Apalagi asin. Ya gitu. Nah, oke. Pangset ya otak-otak. Kita naon pangset. Naon atuh? Asin. Eh, asin ya eh. Nah, anu mata jadi jelema teh ulah bodoh dangukeun heula simak dulu apa pertanyaannya. Yang benar bisa jadi salah dangukeun ku maneh cek kuring oge tadi. Cai laut rasanya apa? Asin. Sekali. Oh, kan pertanyaan lagi eta buku benar jawabannya. Tapi cek kuring tadi teu meunang nyebut. Bahaya. Pintar, lain nama pintar. Karasaeun pintar. Mantap ulah pintar kamari kan ayeuna dititah salah salah sia. Awas. Tiga monyet ieu. Tiga monyet atuh. Ampun. Dah dah, ngalagu apa ngalagu di kenal sing kuring ngalagu nya. Ngalagu tapi laguna lagu kuis. Lagu kuis. Dalam dalam kurang ini di kieu teh. Apa wae lah. Lagu kuis. Laguna lagu kuis aya hadiah. Ieu mah syaratna ngajawabna nu tungtungna ut. Ut. Jadi Ah, benar. Ut, ut, ut. Jawabannya ujungnya ut. Ut 50.000. Nah. Siap. Tadi ya. Ah, gak salah jawab lagi dia mah. 50.000 cimana? Asik euy. Sok, ayeuna aya kuis ieu melalui lagu. Jawabanna tungtungna ut. Sok, tungtungna ut. Siap. Ut nah. Ut mah ut. Ut. Pilihlah saya Ut. Siap. 50.000, 50.000. Jawabannya ingat tahu tungtungna ut. Tungtungna ut. Awas. Awas, siap. Awas, siap. Siap. Hei, hei. Ayo domba balaban. Hei, hei. Ayam ayam di paraban. Ah, hei, hei. Ayam rama di paraban. Siap. Ulang kali. Era siapa? Ulang. Nah, Oh, Pak RT jawabanna aya rama di paraban. Hei. Tungtungna ut, awas. Ut. Kakak. Aya rana di paraban. Tah. Eh. Balik lagi. Era loba budak. Balik lagi. Balik lagi, balik lagi. Balik lagi. Sok, balik lagi jawab masing-masing. Tungtungna ut. Awas, siap, sok. Hei. Aya domba di paraban. Paraban jemput. Hei, hei. Ah, aya ayam di paraban. Hei, hei. Ah, aya rana di paraban. Kita tahan, saya rek jawab. Kita jawab euy. Rek jawab biar dibekam. Bisi joran. Aduh, naon. Tapi yang geus ah. Tahu nih. Aing mah karena deui. Mana geus sama. Aing Ulah. Naon? Balas dendam. Naon? Oh, jauh mah ya, terpesona. Siap mana siap. Naon? Mana nyiksa uing mah. Aduh, rek balik nanya deui, jeung rek balik nanya. Oh. Sok. Arek nanya kieu deui. Sok, nanya hiji. Jadi aing mah kudu ngajawab kan ini. Sok. Kejap kieu. Sok, sok ya. Hei, hei. Ayah. Hei, hei. Ayah domba. Hei, hei. Ayah rana. Paraban kabur. Lain. Ah, saya tahu. Rana mah di mana? Eh, ulah. Ulah disebutkeun, ulah, ulah. Kadut, sedih nyawa teh kadut babat, babat. Oh, jawaban tadi. Eh, sedih. Kadut Miranda, mang meser kadut. Oh, sama gitu. Nah, dari mana? Ari uing malah kanyut. Ayo, ayo, ayo. Sia teh. Jangan ngelakeun nyebut kanyut euy. Oh, hai. Bangsa kanyut kanyawan. Tapi emang ari kanyut mah lain jorang. Kanyut mah wadah. Wadah. Kanyut kunang. Wadah eta mah. Wadah. Oh, iya. Wadah. Lain jorang, lain eta mah. Jadi anaknya di balapan. Lain. Ari kaya penyanyi. Eh, Ah, Ari kaya artis. asik. Artis di Bandung. Aduh, euy.